Iya kitu. Tempat si mama teh da eueuh deui. Ngan ieu hiji-hijina ieu. Tah ieu tempatna teh sigana teh. Isuk-isuk hanet ngoyan. Tapi ieu teh geus heubeul ieu teh. Eueuh pasen, eueuh mangkeluk hiji-hiji acan. Aduh, kumaha ari ngejo ieu. Tapi untung ieu boga budak bager nu jadi incu teh kayung yun. Nyai. Kadieu geura Nyai. Ya. Keur masak naon Nyai? Duh. Cing. Masak sambel. Cing, mawa cai, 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 cai teh, cai teh, cai teh. Kalau sambelna atuh sakalian mah. Nya, ulah jeung hawuna kade. Moal. Aduh. Aduh. Wah, meni merenah pisan. Ah. Ini sampai anu ti titir teh ya. Nuhun. Rajin euy. Mama Nyai, aduh. Nuhun atuh da lebar. Kalaunan atuh ama teh. Ini panas keneh geuningan. Ih, sini kita teh panas keneh ya Allah. Kumaha atuh. Lain ngabejan. Tiupan, tiupan, tiupan. Aduh, aduh. Tiupanan begitu. Udah supaya beres tiis atuh. Oh nya atuh sok. Ih, si Nyai. Lalaunan, lalaunan atuh bismillah. Sok bismillah heula. Ya bismillah dina hate atuh ari. Nya atuh sok. Tah, gitu atuh sok. Aya kunik mah sok atuh Nyai atuh sarapan sampeu atuh geus aya nu can kabeuli beas aya nu. Oh, Sarengannya mah. Oh, wayahna we urang can kabeuli beas da can aya datang tamu geuningan. Mutak ah kena ulah wakan di ditu di dieu we heula urang di Pago heeh. Urang teh. Terusnya, pulen atuh. Pulen. Nikmatnya. Sok ingat ieu mama mah nya ka indung bapak nyaneh. Harita indung maneh geus eueuh. Ari bapak maneh kan keur nyaba ka kota. Oh, tapi teu uih-uih geuningan. Heeh, teuing da aduh dasar bapak nyaneh da. Kitu kita ulah dulu kan. Wah, atuh kan abi mah sareng mama diurusna ge. Ini mau tamu. Aya meulina ieu tamu. Urang 2 tahun nya kedatangan tamu. Oh, insyaallah aya mah aya mama. Saumur jeung pandemi. Ah, betul. Tamu teh eueuh. Cik atuh kumaha atuh promosikeun wae kitu ku promosikeun di online keun atuh. Di online lah, di online. Nah, nikmat ieu alhamdulillah. Kumaha mah. Kieu matak lu hayang nangungar we. Sampurasun. Kade bisi aya nu nagih tanya heula. Bade nagih atanapi bade tatamu. Ah, eta. Sampurasun. Oh, rampes, rampes. Ya lamun eta ulah bakal cenah asup. Tamu laporan heula ka dieu. Mama rek siap-siap di sini, di sini tamu, ha. Benar sih nama ieu mah teh eueuh deui ieu. Bade ka mama. Oh, muhun. Nuhun. Bade aya naon nya? Aya peryogi. Bade namu atawa bade nagih? Atuh nya bade namu abdi mah. Oh, muhun atuh ka atasan sakedap nya. Mangga mangga mangga. Mangga. Mama. Tamu. Hah? Tamu? Tamu bade ka dieu. Ah. Ya, ya. Kudu beres. Kudu beberes rapi. Heeh. Keun ya cai mama. Aku make ieu heula atuh. Ya kudu gagah. Kudu persiapan. Oh, iya tuh. Tuh. Kalau tidak ieu, tidak pertanyaan benar. Hei, tuh, tuh. Sep, mama. Oh. Dangdanan. Pan jiganya. Geus 2 tahun dah teu manggih tamu atuh. Coronanya. Sa saheula eta we oh, tamu kumaha ti ieu kieu. Kan urang teh kudu meuli beas. Tuh. Oh. Ah, bejakeun we. Gitu. Ah, mangga gitu kalbat gitu. Bejakeun ah. Siap, siap. Bejakeun mama mah aya di dieu. Gitu. Kita persiapkan can, ke mobil di Iya, oh, siap atuh. Di kalip dia tuh, ngamanggakeun heula. Nya. Ieu atuh gelang. Ah, rezeki penglaris, rezeki penglaris. Mangga kalebet. Hehe. Mangga kalebet. Aduh. Benar ieu mah si Ama panggih. Benar pisan kebenaran. Mangga atuh, urang kalebet. Mangga. Sampurasun. Rampes, rampes. Ada. Oh, iya tamu teh. Ai. Acep. Acep. Mangga calik-calik. Hah, ieu kayanana di rorompok mama mah. Punten ah. Sau mama. Mangga mangga sami-sami. Aduh. Haha. Gitu nya. Nyai, wayahna tinggalkeun heula. Nyai ngajaga di hareup. Bising aya tamu deui. Uh, malu malu. Ayeuna teh keur padat acara. Jadwal padat. Siap, siap. Ama. Padat jadwal gitu ha. Oke, oke. Ah, Mantap, mantap. Pan minggu hareup urang teh pan aya panggilan ka Australia. Oh, Mun betul, betul. punten nya. Mangga, mangga, mangga. Nuju pajem pisan ieu teh. Mangga, mangga, mangga. Siun jadwal padat. Terus di Australia teh urang terus ka Banjaran nya. Betul eta mah. Di Banjaran aya panggilan nih ke Pasir Honye. Eh, leres pisan eta. Semuanya Mohon atuh. punten nya. Mangga, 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 mangga. Maklum. Eh. Jadwal padat. Mohon, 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 mah. Ama abi ka payun heula atuh nya. Di sini seueur tamu ge Siap. tempat parkir siapkeun. Incu eta Incu, teh. aduh, Aduh. Incu ama. Incu ama pituin. Meni kieu incu. Nya. Ulah hayang ka incu ama mah nya. Eh, moal atuh aya ama. Moal. Can boga papacangan. Ya mudah-mudahan engke mah aya. Sanes ieu teh. Encep deui teh atuh nya. Mangga, mangga. Aduh. Engke atuh sakantenannya. Mangga, mangga, ma. Ti payun. Sanes mama teh. Ah, bade tumaros. Encep teh pasti aya kaperyogiannya. Wih, leres, leres ama. Leres abi aya kaperyogian ngadongkapan ka ama teh. Ngahaja pasti Wih, naganya. ngahaja tepi. Tapi abdi kukulilingan ka itu ka dieu. Eh, geuningan di dieu hayahna alhamdulillah pernah. Mama Leres. teh ngahaja di dieu teh keur niis. Biasa muka praktek teh di ditu tuh deket itu deket kobong. Leres, leres, Supaya leres. ngan mama di dieu keur niis gemah di dieu teh suasana. Leres. Es, matakna. Sok, pek, pok, prak, ucapkeun naon kahayang paniatan encet. Eh, sok. Tak kieu ama abdi tebih-tebih ka dieu teh aya hiji maksad panginten nya. Alhamdulillah ku tepangna ama oge abdi tos binga. Kieu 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 atuh ama abdi teh kameramen. Cep kameramen. Kameramen abdi teh. Aduh, Nuhun. paingan kawajahan. Wih. Kameramen mah kieu nya. Upami ama hoyong terang seluruh di Bandung abdi anu ngamera Sa Bandung sa Bandung. Bahkan Keliling dunia abdi teh kameramen terhot. Terot. Terkahot sadunia. Percanten. Dedegan ge mah bahkan ke dunia akhirat mah nya. Atuh, mudah-mudahan. Tah kitu mun abdi ka dieu teh mamanawian. Mamanawian. Kitu mah ngan kamera abdi teu gaduh mah. Kamera teu gaduh. Kameramen profesional teu boga kamera. Teu gaduh. Oh, gengsi atuh. Mata kieu ge. Hayo nepangan ama abdi teh. Nya nya tuh kameramen profesional teu boga kamera. Ari panggilan ka ditu ka dieu. Tah eta. Ieu mah mamanawian. Ama abdi ka dieu. Ah, sugan we atuh ama tiasa ngabantos ka abdi. Muhun. Perkara eta mah. Tah, pokona abdi kumaha carana hoyong gaduh kamera ieu mah. Rong godong, si godong ayo. Cing atuh lang tongtak. Cing atuh lang tongtak. Hahaha. Kumaha? Aya. Aya. Aya mah. Pasti hasil. Kudu. Encep. Peryogina anu grace atanapi anu second. Grace atuh. Grace. Grace atuh gengsi ya mah. Oh, grace. Hah tuh mama gitu. Ah. Ah. Nya ieu kamera butuh anu grace, nu second mah keun bae lah. Hah? Aya nu second ti babaturan mama ya. Karek 80% lah lumayan lah. Wani keun bae 80% ge. 80% ge nya daek. Daek atuh dasar wajeng weuh eta mah. Ke hargana. Weuteurna teh sabaraha kitu nya. Murah, murah. Sabaraha? Dua. Dua. Ya. Oh, secondnya. Oh. Hayang dua-dua. Oh, kumaha ieu mah ngalawan teu grace. Hayang dua-dua cenah. Tah kitu. Hayang dua-dua cenah. Dua-dua. Heeh. 2 juta. Naon ki atuh? Manya hayang dua-dua. Aki mama. Mama manya atuh. Heeh. Hayang dua-dua, bet nu weuteurna ge 2 juta. Da geus second-second oge juga. Atuh ki niat rek jual beli mah tuh kudu ka dieu. Atuh abdi ka mama teh atuh sugan aya bong-bolongan. Oh, kitu nya heuh. Heeh. Heeh. Jalan, jalan. Heuh, nya. Nya. Ah, tadina we sugan pan mama meunang komisi. Ih, atuh nyasar pan abdi teh ka dieu teh. Heuh, kitu mah. Nah, oke. Ronggodong, ronggodong. Si kodomoyo lok lok bungaok, lok lok bungaok. Din atau lang tongtak. Ding atau lang tongtak. Ha. Ieu geus dijampe inum. Tah. Encep abus ka jero kebon nu aya tangkal nangka anu, Ya. anu dipager. Ya. Tatapa sapoe. Didinya teh puasa. Siap lah. Tapi nginum mah meunang. Meunang. Dahar meunang. Puasa di mama mah ngeunah. Heeh, heeh. Disuguhan dahar. Heeh. Nya. Kan omat syaratna. Naon tah? Tapi ka magrib teu meunang ngomong. Teu meunang ngomong? Siap lah. Bener. Bener atuh. Apan ieu mah syarat ti ama kudu diturutnya. Kuat? Kuat eta mah. Kade. Lamun teu kuat berarti batal. Siap lah. Siap ari kitu mah pan ti ama syarat ti ama kudu tong. Nu meula sergot. Nah, ayeuna miang ka ditu. Di pipir, Heeh. Aya kebon cirina aya tangkal nangka. Di pipir aya tangkal nangka. Siap. Cirinanya? Cirina. Benar. Pamit atuh. Nah, Assalamualaikum. Amplopna anu amplopna bisa ti ayeuna amplopna mah. Tuh. Ya teh heuh pan sagala teh kudu aya. Nuhun, Mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tipis we ya. Ayo deh. Nyai, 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 gede nyai. Nyai. Nuhun, Ama. Kumaha kumaha? Penglaris. Bukan eta mulainya. Insyaallah. Kan amplopna ipis ini mah anu jeung teu diamplopan pintar pintar. Kawas anu mel wae. Waduh. Jika mereka calo kan jika ka tukang parkiran we kitu tuh. Sugan teh engke anu kadua Oh, anu, kata darah. nah, anu amplopna gede tuh. Siap. Sa Sugan teh. dan mudah-mudahan we. Aduh. Masa ngadoa, ngadoa. Lo mudah-mudahan sih aya tamu ieu ke mama karunya mama corona sabaraha tahun. Nah, Ya. mudah-mudahan aya aya tamu. Sampurasun. Ayo, ayo. Yes. Yes. Ace, ace. Eteh, neng, ibi, ibu. Kunaon ngadon datang-datang ngadon leweh di saung mama. Aduh, teh. Aduh, cerik di tengah jalan tuh. Sieun mobil, sieun katabrak. Geus saya ka dieu ka mama. Di dieu mah ngeunah ieu di saungan mama. Oh, nya dipikir-pikir. Oh, nya geus geus geus. Geus ayeuna mah ceurik geus kalaksanakeun. Geus hop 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 hop. Engke engke dibere pupuk. Ape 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 ape. Geus jempe atuh. Aya aya wae nya tamu teh. Sok nya sok caritakeun. Nyaritana ulah bari ceurik. Ngarah ngarah jelas kadengena ku mama. Da pasti aya kahayang. Sok pok pek caritakeun. Kieu mama. Aduh, aing aing jadi hayang nya naon. Hah? Kumaha kumaha? Hah? Abi teh leungit duit mama. Hah? 10 juta. Hah? Hah? Mangas, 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 mangas. Ongkol leungit tapi jiga nu atoh. Kancek mama tadi ulah ceurik cenah, kudu seuri. Leungit duit teh. Aduh, lain gitu maksud kumaha cik anu sebenarnya lain supaya ke hati lain kudu seuri. Pok omongkeun anu secara biasa, secara basna. Jadi Kieu mama nya. Abi teh ical aso 10 juta jang modal dagang nya. Oh, oh, oh. Tapi ical mah duka isuk duka pageto ieu teh. Oh, itu geura. Leungit teh isuk cing bageto. Nah, ujug ujug ceurik atuh. Leungit acan. Ya eta mama nya. Kena ku paribasa. Sedia payung sebelum hujan. Ceurik heula sama meh leungit gitu. Alus oge bener. Sedia ceurik sebelum hilang. Bener. Jadi maksud intina kumaha? Nya abi teh mama nya. Ah. Hayang icalan. Oh. Naon we pokona mah dek usahakan rotek. Oh. Udah kadorong roda. Oh. Da sesuai meureun penampilan abi mama. Cak ieu keren. Ah, bener. Moy. Jika amplopna kanal ya. Halo, Ma. Amplopna aya nya. Aya aya. Tenang, anger si ronggodong ieu. Bawa malah gelas, bawa gelas, bawa gelas. Siap, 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 siap. Bawa gelas. Anu walang guna haju kumaharato. Wadal teh naon? Abi udah kemis. Oh, kemis malam Jumat Kliwon. Jumklinop berarti. Jumat Kliwon. Nah, ulah. Eta gelas nu ieu cai naya. Nyai ulah lila teh nyai nyai buru-buru. Tah ayeuna Aceu kudu daek puasa syaratna nya di jero kebon. Nu aya tangkal nangka cirina. Moal aya jurik. Moal da beurang mah nya. Siap, siap. Man ulah kaluar tina pager eta. Oh, siap Mama, siap, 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 siap. Puasana menang nginum jeung dahar. Sip. Hah? Sip. Sanggup? Sanggup, Mama. Tapi syaratna teu meunang ngomong. Siap lah. Hah? Demi usaha, demi usaha. Ah. Siap lah Mama lah. Hasyukura katabala disyukurna kalah hapu. Puh. Minum. Minum. Seepkeun dong. Oh, sok mun bebas. Ulah digayem mukna mah kade. Nah, eueuh deui ieu muk geus euy geus tapak ngagayeman tuh kitu ya. Incu, sok sok bade ditamu lah. Galaknya incu teh nya akinya. Nya sekalian amak digayem dicetok. Nya sok atuh ayeuna. Hatur nuhun atuh mamanya, hatur nuhun nya. Nya. Amplop udah kumaha da. Nya, heuh. Lamun lumayan ya mamanya. Aduh. Hatur nuhun pisan ya mamanya. Sami-sami. Mohon. Assalamualaikum. Mangga Neng. Mangga Ibu. Lumayan ya, nek satamruan. Australia teh. Aduh. Anak siap sejare. Ih, sing aya tamu deui buru. Siap. Bari ambihkeun ambihkeun.